Jawara pedang dewa ketelah ikra gelang ngelalala katuntun jawa ngelakonan lumaku tua tanah sanjaya kalungu mi banda enu linu tara bimbang tara bingung yakin kanu maha agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu baraya tepas Sunda di mana bae ayana. Wilujeng wengi wilujeng patepang dangu deui sareng aki di acara nu maneh tangtos namanya. Acara dongeng Sunda panglipur kalbu pang beberah kana mana. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillahnya upami daramang mah mugi-mugi sadayana tetap dipaparingan kesehatan lahirna sinareng batinna. Lancar rezekina oge jembar manahna sarta tebih tina marabahaya. Amin ya robbal alamin. Sabertos biasa urang ngeureuyeuh deui naraskeun hanca anu katunda. Lalampahanna sanjaya galunggung nya si jawara pedang dewa dina lakon lumaku purwa. Ayeuna tos nincak bagian ka-215. Kumaha lalampahan sanjaya salajengna urang Bandungan wae sasarengan sakedap deui. Sadacan aki medar dongeng mangga ulah asa-asa kangge anu nembean manco, anu nembean ngadangukeun, anu teu acan subscribe, di subscribe heula nya. Ditoyol tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Atur nuhun ka sadayana nu parantos subscribe, like, komen, oge nge-share dongeng-dongeng aki. Sumaras teu nyongkolong teu kana waktos mangga urang amparkeun deui samak kabujitanana par ah samakna sor bajigurna sareng can eprot oge langesing jeung kulub suk. Mangga ka parayun sadayana prung Puspita jingga kaluar tina rungkunan sanggeusna disalin baju. Si Wanoja geulis teh katempo leuwih geulis make baju leungeun komprang warna jingga pedangna diselapkeun dina beberna anu tina kaen pulas hideung. Bukna nu panjang ngarumbay tadi teh sawareh kiwari disanggulkeun. Sesana mah diantep ngarumbay. Anjeun katempo leuwih geulis make papakean eta mah ceuk Sanjaya ka Puspita bari jeung Seuri. Anjeun leuwih katempo perkasa teu make baju kawas kitu. Tembal si Wanoja bari ngalungkeun baju bodasna Sanjaya tapi kanyampai kana takhta kencana si jawara pedang dewa. Lamun kuring teu make baju, anjeun moal bisa neangan papakean anjeun sabab kuring moal bisa nginjeman baju ieu ka anjeun. Walon Sanjaya bari mentang Seuri kokojona, Puspita harita ngabalieur. Teu kuat meureun lila-lila neuteup Seurina Sanjaya. Anu matak ting puringkak, matak ting seredet kana hate. Sedengkeun Sanjaya mah gancang make deui bajuna. Bari neuteup ka jurusan sejen Puspita teh nyarita deui. Anjeun tetep katempo perkasa jeung gagah sanajan make baju. Sanjaya Seurina beuki ngarubahkan bari dua leungeunna ngarapihkeun bajuna. Karak ge Sanjaya beres di baju, juru panonna ngadadak nempo. Aya pakarang Rusia katempo herang ngablesat ka arah
Puspita Jingga. Sedangkan harita Siwanoja teh dina kayaan keur balangah. Henteu waspada sabab sirahna keur ngeluk tungkul. Nempokeun jukut anu diulinan ku Tungtung Sukuna. Atuh Sanjaya harita rikat ngegejleng ka belah katuhu ka hareupeun pisan Puspita Jingga. Leungeun katuhna ngolebat lir kilat. Hiu. Pakarang Rusia nu ngablasat tarik teh dicapit ku dua Ramona Jawara Pedang Dewa. Siwanoja ngarenja greuwas. Empu Sanjaya dadak-dadakan ngagajleng ka hareupeunana. Dina gerakan anu gancang tuluy bari nonggongan sirahna teh ngalieu ka tukang. Nanaonan anjeun teh? Pamer elmu, cek Puspita Jingga. Sanjaya malikeun badana yang hareup ka Siwanoja geulis, leungeun katuhuna harita disodorkeun ka Puspita Jingga. Puspita ngagebeg, panonna menelik bakat kureuwas. Nempo dina sela dua ramo Sanjaya kiwari nyelap hiji pakarang Rusiah mangrupa bentang segi genep tina wajah bodas. Meh bae bieu teh anjeun tiwas, ku ieu pakarang Rusiah Puspita. Cek Sanjaya bari panonan neuteup ka arah datang na eta pakarang Rusia. Bentang neraka. Puspita ngagerendeng kawas anu wawu ka jelma anu ngapi milik eta pakarang Rusia. Seng! Puspita Jingga nyabut pedangna. Panona muralang ka arah tempat datang na eta pakarang. Pedangna geus saya gapikeun dibabadkeun lamun aya serangan dadakan. Lain dari bentang neraka teh ngaran jelma atau ngaran ieu pakarang Rusia? Tanya Sanjaya bari malikeun deui badana. Ayeuna mah Sanjaya nangtung sajajar di sagigireun Puspita Jingga. Ngaran eta pakarang Rusia. Namun sig bieu kuring keuna ku eta bentang wajah bodas. Awak kuring bakal leeh dilantarankeun serangan racun ganas. Anu aya dina tungtung seseukeut eta bentang wajah. Kuring apal pisan kana bogana. Bentang neraka mangrupakeun pakarang Rusia na Pangeran Umbardanu. Walon Puspita Jingga. Oh, jadi? Kuring pernah ngadengengaran Pangeran Umbardanu. Gerendeng Sanjaya bari masih neuteup nguriling nitenan kayaan. Sanjaya ingat. Lamun ngaran eta teh minangka kabogohna gadis boloho alias Indayani. Pangeran Umbardanu milu ngudag-ngudag gadis boloho pikeun ditandasa ngagunakeun jasana tilu urang jalma bayaran. Samemeh Sanjaya papisah jeung Indayani sarta guruna harita. Nyai Serat Biru teh sempet nerangkeun lamun Pangeran Umbardanu di Kasultanan Siliwindu oge hayang newak Indayani. Manehna sabenerna lain hayang ngawin Indayani, tapi memang hayang maehan Indayani. Sigana bae Umbardanu boga hubungan deket jeung tokoh-tokoh golongan hideung. Atawa bisa jadi guruna Pangeran Umbardanu teh saurang tokoh dedengkot golongan hideung. Keur kitu ngadadak dua bentang wajah anu sejena ting balelesat narajang ka Puspita Jingga ti arah belah katuhuna Siwanoja. Pedang anu ditatadi geges sayaga dicekel ku Puspita gancang olebat gancang nakis kana dua bentang wajah. Hiukut rang-rang. Puspita ngagajleng mundur tuluy masang di kuda-kuda. Dua pakarang Rusia teh mental kadua arah. Salah sahijina teh nancep gana hiji tangkal kai, crep. Eta tangkal kai langsung ngelunkeun haseup
dina tempat anu katancebaan ku bentang wajah. Bekililah hasupna beki nganelan bae. Sedangkan Sanjaya anu masih nyekel hiji bentang wajah. Harita gancang maledogeun eta bentang wajah ka arah rurungkunan di mana tadi datangna dua bentang wajah anu narajang kain ka Puspita Jingga. Hiu, put, plesat, beras. Bentang wajah narabas rurungkunan tuluy kadenge sorangan belenrang kawas diaduna dua wajah. Trang. Tega denge sora anu ngagero jeung eueuh jelema anu ngagajleng kaluar. Atau ge haseup anu ngelun ti arah dua tangkal kai nu aya di satukangan rurungkuna. Hartina meureun bentang wajah segi genep teh teu nancep kana salah sahiji tangkal kai eta. Sedangkeun tangkal kai anu katanceban bentang wajah nu ditakis ku Puspita Jingga. Batang kayina harita jadi buruk kawas gedebog anu buruk dauna oge kabeh murudua. Kaluar anjeun teu kudu nyamuni deui sabab kuring apa saha anjeun anu sabenerna. Puspita Jingga teh ngagero bari sikepna geus sayaga pikeun narima serangan lawan. Kayaan sip simpe jempling tekadenge nu ngorosak-ngorosak acan eueuh anu kaluar ti satukangeun rurungkunan. Anjeun yakin lamun narajang anjeun eta Pangeran Umbardanu. Harewa Sanjaya ti gigireun Puspita Jingga. Kuring yakin sabab kuring apal kana pakarangna. Walaun si Wanoja, kumaha lamun lain manehna anu narajang ka anjeun teh? Kuring yakin, sabab sabenerna mah serangan anjeun bieu keuna kana dadana. Ngan bae ku sabab Pangeran Umbardanu boga kabiasaan make baju wajah. Lamun kaluar ti karaton, matakna disadana oge ngablenrang kawas benturan dua beusi. Gancang kaluar. Atawa kuring anu bakal narajang anjeun pangeran. Gorok Puspita deui. Tapi nakayaan teh tetep jempling. Ulah waka kolebatan bayangan jalma. Rurungkunana oge teu endag-endag acan. Kusabab ngarasa jengkel. Puspita teh harita ngegentakeun dampal leungeun kencana ka arah rurungkunan. Hiu put hus. Hiji galombang haseup warna beureum ngadius ka arah rurungkunan. Bras put bras. Rurungkunan paburisat. Malah taneuh anu aya di sahandapeunana oge melu mancaura kababad. Jeleger dorok dok. Kubrag. Dua tangkal kai penggas sekaligus. Tuluy rubuh dina kayaan tutung jadi areng. Rurungkunan saharita ge langsung ngaleungit kayaan diurut rurungkunan eta. Urut datangna serangan bentang wajah teh jadi rata. Lenglang kawas jalan menang anyar nyieun. Anjeun rek narajang jalma atawa rek ngababad leuweung pikeun jalan. Cik Sanjaya bari hatena mah ngarasa kataji ku kahebatan teunggeulan Puspita Jingga. Di satu kangen rungkunan teh eueuh sasaha. Puspita Jingga langsung olebat
ngasruk tempat-tempat anu balak disabudeureun eta wewengkon. Sedengkeun Sanjaya mah harita ngagajleng ka luhur hiji tangkal. Di luhur tangkal maneh nalitenan ka sabudeureun eta patempatan, culang cileung ka ditu ka dieu. Tapi weleh teu katempo aya gerakan atawa kolebatan jalma sejen. Kajaba gerakanana Puspita jingga anu keur mariksa tempat-tempat anu barala. Antuk nama Sanjaya teh ngagajleng turun ka satukangeun Puspita jingga gerakanana teu nimbulkeun sora saeutik ge. Sigana eta jalma teh geus kabur ninggalkeun ieu tempat. Cik Sanjaya. Puspita ngagebeg sabab apal-apal Sanjaya geus aya di satukangeunana. Ilmu ngahampangkeun awakna benar-benar geus sampurna. Gerakanana teu nimbulkeun sora saeutik ge. Pantas bae lamun guru kataji sarta ngagulkeun jawara pedang dewa ieu. Salian ti ilmuna luhur. Kakasepanana sarta kagagahanana nyieun aing sur sersorangan. Kabau palitku hasrat aing. Pohokeun heula ngeunaan kagagahanana. Kedentes hatena Puspita bari gancang malik ka Sanjaya. Puspita narik napas panjang lalaunan pikeun miceun guligah manahna. Panona rutret ka ditu ka dieu. Katempo masih panasaran ka jalma anu geus narajang bieu. Nah Pangeran Umbardanu eta jalma anu kecing anu eueuh kawani nu kawas hayam lisung ukur wani ti kajauhan. Cek Sanjaya bari ngoloyong kananapeun hiji tangkal anu iu. Sanjaya teh nyaraan di dinya bari leungeun kencana dipake nahan kana sirah. Kuring teu apal manehna gede kawani atawa kecing. Anu jelas kuring apal lamun eta bentang wajah teh pakarang manehna. Alon Puspita jingga. Nah anjeun teh boga pasualan jeung Pangeran Umbardanu. Tanya Sanjaya deui. Manehna pernah ngalamar kuring. Pernah nyatakeun cinta jeung deudeuh ka kuring. Tapi nalamaranana ditolak secara kasar ku kuring teh. Sebab kuring apal. Manehna boga maksud anu sejen. Alon Puspita. Maksud sejen. Maksud saja naon kira-kira. Manehna teh hayang apal kana rusia hiji pusaka. Eta rusia aya di leungeuna guru. Manehna hayang mibana eta pusaka ku jalan ngaperalat kuring. Pusaka naon anu dimaksud teh? Pusaka anu aya di jero makamna Resi Dirgantara. Sanjaya seuri leutik. Kalicikanana gagal bae. Cinta dipake ku manehna minangka sasak bikin ngahontal ka hayangna. Lalaki kawas manehna mah sigana bisa nyatakeun cinta 100 kali dina sapoe ka 100 awewe anu beda-beda. Sigana manehna teh bahaya bikin saurang awewe kas anjeun. Untungna bae anjeun mah Puspita masih waspada. Hal anu sarua pernah kaalaman ku Indayani. Sarta eta wanoja teh Indayani si gadis boloho maksud anjeun teh bener. Pangeran Umbardanu ngadeketan Indayani ngagunakeun bahasa cinta. Padahal sebenarnya manehna teh hayang nandasa Indayani sawaktu si wanoja keur bongo. Tapi usahana gagal samemeh niatna kalaksana Indayani kaburu diselamatkeun ku guruna. Nah, anjeun teh boga hubungan deket jeung Indayani. Pancing Puspita jingga katempo curiga. Sanjaya kalah siri rubak. Tapi sirina eueuh soraan. Hubungan deket kuring jeung Indayani lain pikeun masalah cinta. Walon Sanjaya. Syukur lamun anjeun teu bogoh ka Indayani mah. Guru pasti ngancam anjeun lamun anjeun bogoh ka Indayani. Sabab guru memusuhan jeung Nyai Serat Biru. Puspita ngasupkeun pedang kana serangkana. Trak tuluy nyarita deui ka Sanjaya.
Sigana Pangeran Umbardanu ngalapor ka guruna ngeunaan anjeun anu babarengan jeung kuring. Emangna saha guruna Pangeran Umbardanu teh? Uyut parupuyan iblis lanceukna menyandewa anu cenah tiwas di leungeun anjeun. Oh, pantesan atuh. Pangeran Umbardanu hayang nandasa Indayani, rupana manehna menang parentah ti guruna atawa bisa jadi ti mang guruna. Kuring oge ngadenge parupuyan iblis teh. Boga niat males pati ka anjeun. Kiwari manehna anu jadi katua paguruan sarekat jagal ngagantikeun adina. Ngadenge kitu Sanjaya Kuruseuri hatena leuna sieun diancam pati ku lanceukna menyandewa anu katelah uyut parupuyan iblis. Tapi kalah ngarasa panasaran. Naha sakumaha luhurna kasaktian uyut parupuyan iblis anu sarua jeung menyandewa? Kaasup ka salah saurang dedengkot golongan hideung. Kuring rek indit ka makamna Resi Dirgantara. Cek Puspita jingga nyarita namani halon kawasan usian kadenge ku jalma sejen. Kuring bakal marangan anjeun. Tapi naha anjeun apal tempatna? Lain agamar pituduh nuju ka eta makam teh geus direbut ku siluman kedung jurig. Cek Sanjaya bari neuteup ka Puspita. Kuring masih ingat patokana nama. Jenatna Resi Dirgantara teh dimakamkeunana di hiji guha. Eta guha ayana teh di Pasir Batok. Pasir Batok ayana di antara Gunung Sumbar jeung anak gunungna anu katelahna teh Gunung Gempur. Nah, anjeun apal arah ka Pasir Batok? Tanya Sanjaya deui. Patokan urang mah Gunung Sumbar anu jangkung ngajulungjung. Ayana teh di tebih wetan. Lamun urang geus manggihan Gunung Sumbar, tangtuna urang teh bakal babari pikeun manggihan Pasir Batok. Oh, kitu. Lamun kitu mah hayu atuh urang lumampah yeuna keneh. Nah, anjeun teh bener-bener boga niat rek marangan kuring pikeun neangan Pasir Batok. Nya. Kabeneran kuring ge boga urusan ka arah wetan. Urusan naon? Ke, kukuring dicaritakeun anak bari lumampahnya. Namun anjeun bener-bener rek marangan kuring, anjeun teh kudu siap pikeun tarung ngalawan siluman kedung jurig. Sabab pasti manehna teh oge nuju ka ditu. Naon bae ge anu bakal kajadian kuring siap ngalawan manehna. Leuwih hade anjeun diakot bae nya ku kuring Puspita. Kuring boga jurus gerak siluman anu bisa dipake lumampah gancang. Sangkan urang ditekapi heulaan ku siluman kedung jurig, cek Sanjaya ngasongkeun usulna. Pikeun lumampah gancang bari ngakod si Wanu Jagelis. Bodo ngaranna lamun kuring nolak kana usul anjeun. Walon Puspita jingga bari Seri Bunga. Karak ge Sanjaya terek ngakod Puspita jingga. Ngadadak. Aya sinar koneng segede nyere ngablesat kana tonggongna Puspita jingga jeung Sanjaya. Wut, serup, serup. Ah, Sanjaya. Puspita jingga awakna ngajengkeng ka tukang tuluy ngalangak. Puspita teh langsung ngarumpuyuk sarta kapiuhan. Sanjaya oge ngarasakeun dadana eungap pisan. Hese pikeun amekan. Sanajan sadega pola ditahan Sanjaya ku cara narik napasna jero-jero. Anu karasa kalah kasirahna lieur tetempoana ranyae kana roneng. Sata mimiti bureng moekan. Antukna Sanjaya teh ngarumpuyuk. Sakilas panonna teh nempo aya bayangan anu ngolebat nyamber kana awakna Puspita jingga.
Ngan bae Sanjaya teu bisa nempo jelas saha eta jalma sabab teu tempoana beuki lamur bae. Kudupruk blug Sanjaya ngurupung labu ka hareup. Tuluy les bae teu inget di bumi alam. Dina kayaan kitu hiji bayangan beureum ngolebat datang ka eta patempatan. Kolebat jeleg. Saurang awe tengah tuwuh di samping jangkung make kabaya beureum. Nangtung dihareupeun Sanjaya anu keur ngudupung. Ireh-ireh kunaon eta si Kasep? Bet ngudupung kitu yeuh. Heh, geura ke disurahkan ku Mancomania geura ku para pamirsa. Disangka teh cenah elehan. Keokan jawara teh puas ya ke di paroyokan kayaknya. Padahal manya ngahaja teteh ku pangarang teh sinang ngudupung sangkan caritana jadi nyambung. Mun Sanjaya teh ngudupung atuh ke kabujang tamat teu aya anu kaguar rusia anu sanes nanya. Nanaon ge adegan teh aya maksadna sapertos urang dipasian miskin heula atawa napi seueur hutang heula meureun mah didoja sina sabar sarna tawakal kitu panginten pamirsanya. Tos ah keun bae sina sare heula capeun ngalalana jeung tarung wae si Kasep mah ibi marek ngider wae ah kabelah ditu tuh ka Bandung atawa kabelah Garut nepangan Bah Agus sareng Kang saha eta teh Kang Haji Uen oge ka ditu tuh ka Kang Amin Aminuddin nya bari bade ngulak eta burayot. Hei dede pohara pamirsa kuno rojo nabi sarwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu lalampahan Sanjaya Lunggung dina lalakon Lumaku Purwa bagian 215. Sedacan Aki Amit mungkur pamirsa sapertos biasa Aki bade ngabsen sakedap aya saha wae nu tos hadir bagian kamari. Aya teh Esther Alit anu satia satu salamina teh Rismiati Neng oge Kang Dadan Suryana ti Purwakarta Kang Komar de ieu jawara Gunung Puyuh nya. Waalaikumsalam rampes di Sumedang teteh Anita Parel alias jawara Jojodog Hiber. Aya Dewi Angin Biru Cece Titi Amelia. Terus Teteh Nuraini Silvina Dewi nya. Ciden Pasar Bali. Kang Anang Brahma. Jawara Kumis Beracun. Punten bah. Heureuyna akina. Tipalihan Jatinangor anu manco salamina sauna salawasna nya. Bagus Satiawan. Ieu mah jawara jawara randa kolotnya randa kolot. Aduh jawara wug sakti kabogohna ti jati handapnya aduh aing mah waluya dongeng Sunda saurna Kang Dede Dede oge nya di Rancamanyar Kang Asep Firman di Bekasi amin atuh nuhun pidoana aya nu di Bandung oge saha ya teh Kang Aldi Saputra di Lampung ujung oge Kang Rasim Hajim Tahir Kang Irfan Yudianagari Raja Mandala nya Kang Lesmana Maulana Kang Jaya Sumpana amin atuh nuhun ti Jakarta Timur selalu hadir Kang Deden Jaya Geger Kalong Gerlong nya atuh nuhun amin Kang Amin Aminuddin ti Garutna Kang Unda Kapanyawangan nya amin ti Jakarta Kang Dudi Wiguna Kang Topik Abadi Kircona terasna Mama Andri Maulana Karawang jawara Kurudung Koneng Kapungkur mah nya ti Ukar teh ti Suliani ti Palihan Cianjur Kang Ade Soekarna di Cicadas Bandung Kang Nang Nurholisnya di Tegalna Babah M. Jalin Musa di Palihan Jedah Teh Haji Teti di Ciroyomnya Kang Nenek Jaldi doi Nenek Jaldi nuju liburan di Mesir aduh ngiring rawas ngiring resepnya Kang Agus Somandri Ras Telinda Imut Bandung sareng Garutna Kang Dede Sulaiman oge nya. Salam bakto sadayana ka sadayana ahkum saunak Teh Intan Ramadani Kang Wawan Setiawan nya. Teteh Tami Maliha Ciamisna Kang Setia Budi jawara kopi sakti ye Raja Udud. Aya Kang Arlan di Riung Bandung oge hen-hen Kang Hen-hen ti Palihan Cibiru.
Ngasep si puluh PR Cimahi teh Yulina Belia, Kang Eto Bri Pasuruan, Teteh Rokayah, Timakahna Kang Andri Andri-nya, Bogor, Kang Gopal-Gopalnya, Bandungna, Kang Didin Saripulun Palembang, Kak Denis Rosyadi Subangna, Ti Samarang Garut, oge hadir. Sadayana kum, salam baktosnya, mugi sehat sadayana, jarak-jarak warokah rahayu. Sakitu nu kapihatu rakin amit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hancang.